Oke. Istipasya kamu lagi kawin naon? Sih, pan tadi titah ngajalukeun domba, ya eukeur kurang. Lain gusia goblok. Napan aya eta meja luna na kumaha kalah gusia? Yeukeun ieu tah. Meja luna tah goblok kana bikara lain gusia. Sih, aing sugantek ku kurang sama teu ideung goblok. Ih, najis teuing kembe aing narangtung goblok sarga sia. Ih, goblok. Ya, embe nu kamari nya anu bikang anu dicukuran jeung di mandian. Heeh. Kumaha jalukeun ayeuna? Hah? Kejak. Heeh, jung geuwat. Di lebak ieu pan di kandang mena ge. Heeh, atuh, siap. Heeh, jung geuwat. Heeh. Embe teh anakan. Nah, kumaha naon kitu ku aing dijalukeun? Nah, aing dititah ieu. Domba di sasada euy. Nah itu sah itu. Makanang domba itu. Alah. Nakeur di kumaha itu? Duluk itu. Nakeur di kumaha itu domba? Wah, ieu mah aing kudu bebe ieu kasih ucup. Dombana ieu nya di kumaha itu? Tuh. Domba sia. Domba mane? Akeun kitu-kitunya usaha. Nese naon geut? Napa deuk aku aing keur dijalukeun? Heueuh dijalukeun. Tapi jika ku jalma ucup daling ku domba deui. Ah. Maknya sih maket, para radu ngomong teh. Aslina, aing dia ngalewat ke kanan domba mana? Kerdi kitu kitu. Maknya si Oding teh, dong kau blok bangku aing di tanah teh. Siapa tu percaya yap dulu? Lah. Ih, siapa yap? Ah, percaya aing mah. Aing mah percaya Isa. Nah, siapa percaya kumaha? Ed buru tu. Dulu ku siapa tu? Kerdi kumaha? Buru bisa anak domba nana rangtung. Ya aku antir sal. Najis aing gilang nana gaji gue jik aing tuan. Buru kan? Ah, cali buru etak. Satu yang domba. Ih, Odin. Istighfar sia kamu rakir kawin naon? Sih, pan tadi titah ngajalukeun domba, ya eukeur kurang. Lain gusia goblok. Napan aya eta meja luna na kumaha kalah gusia? Yeukeun ieu tah. Meja luna tah goblok kana bikara lain gusia. Sih, aing sugantek ku kurang sama teu ideung goblok. Ih, najis teuing kembe aing narangtung goblok sarga sia. Ih, goblok. Sia mah goblok. Musib ka solokan make ku kumbul saya tarik si aki-aki sih make head tuh kumaha aing we nah sia masih peta pisan atuh panatik pisan ka hirup batur teh tuh dulu si kanu aing tak kieu goblok wah ieu aing nu bakal menang mah ieu mah nya bebas atuh aing musib mah til burintil surudut Surawijaya disanggut tuluy dibawa deuleu ka nu aing tah nah naon si aki make ku kumbul mangke menang ka musib si aki-aki sama cai tarik pan berapa cai tarik make ku kumbul nya tuh kumaha aing we cup ngusup-ngusup aing, kukumbul aing, jajar-jajar nu aing. Nah siapa nih panatik pisan atuh. Lah, mau menang, isah pake kukumbul mah dulu, pancing aja tarik goblok siapa. Hah? Iha, tingali. Menang aing meta, mau menangnya, cup. Mau ke menang, cup di kukumbulan mah. Mau menang. Tah, anjir cup. Sini nu aing mesti nyorang-nyorang, isah. Mau menang, tah, di kukumbulan mah. Macet dong goblok, tah, anjir, tah, aing cemur. Onyok tuh ngobutkan mau menang mau. Nanti siapa nak kunaon gue belum. Kupai dicolek colek seperti. Minta tuh ingin pandangan santa. Montong kan mau menang cak siage. Mau menang cu. Ngajaran lah. Mau menang gus lah. Mau menang kita cup dikumpul. Cup cai tariknya dikumpul matara menang. Hah? Biasanya matara apa cai nake tarik gue belum. Ai bieu. Moal meunang lu bener euy. Moal meunangnya di kumulnya. Lah, keur marengan eta pada we laukna keur marengan. Heeh, kitu cuma marengan. Heeh, sa sia mah marengan eta mah. Di pramenang lauk sugede kitu muni polontong pisan anjing. Sia, cicing nu aing nyorang ya. Ieu aing nyorang euy. Anjing teu beunang euy. Wah, anjing. Tingali tuh. Moal meunang cuk di kumul mah nya. Cina benang nak usianya. Bener anjing dikumpul mah teu benangan. Oi cai tarik yuk. Tiga aki-aki dikumpul mah cuk. Beurit lima pamatina jejer. Hilian geura aing eta ngajaran. Na naon sia? Ngajaran sakali aing. Nah aku mah ai sia. Ngajaran pada aing teu meunang-meunang aing teh tadi anjing apes mah eta berhentina jejer anjing lah. Sia mah kitu ket.
Tadi kenyajar aing. Ngajaran cicing pada aing itu menang-menang itu tadi. Siap mah. Gerteh. Pancana taramana di kumulan mah. Ngajaran iya mah goblok. Juga aki-aki di kumulan cai tarik mah. Siap mah. Ujakin aing mah ngajaran goblok. Mual-mual menang cuma di kumul mah. Kaneng siya kunyuk. Kalau ngelelewek ke aing kehed. Pelontong pisan siya. Cih, pancana tadi cek mana di kumulan matara mana? Heo mana, paling lagi uwut tuh menang kanu aing mah goblok. Kemarangan atau ngomorin sih kemah? Marangan gitu, Cuk. Heo, tapi gue nyerangnya orang cek aing mah. Huh? Anjing, gara deh, Cuk. Anjing, teh. Tinggalin, Cuk. Nah, usia mah gue nangan lah, masih makin jadi rumah lagi. Nah, tak ada lu, Cuk. Coba gede, tau mah. Ngancet dong, goblok. Anjir, Cuk, usia, goblok. Ya, bisi can anjir, mana bisi can anjir. Siya mah ngelek, goblok. Jijih. Kata-kata tinggal ita. Anjir, ta, goblok, siya. Balaguk, siya mah gue gak bisa lah. Antun yang ngajak musuh ke aing. Tak ada, Cuk. Cuma itu tuh menang-menang aing mah, heeh, tidak aing aku mah amal jeung beungeut. Jina sia kalah mau beungeut aing goblok. Pan heeh. Ah, goblok ieu mah lauk teh kalah ka ngeleg. Singkelang jejer ku aing di hilian, eupan geus sarua. Ing bener ieu mah lauk teh ngeleg babal teh. Kumaha ge amal jeung beungeut, Cuk? Teu ngaruh aing eupan jeung jejer mah. Anjing lauk teh lah. Babal teh. Sia kunaon, Ken? Tah jujur sia tah goblok ngek balik lah cumur. Cih. Noh, sia mah aing keur meunangan, cik kunyuk. Kalau di balerog. Ah, goblok teh aing ieu mah. Na kumaha nya sih kan kan sendiri jujur teh tapi nu meunang teh si goblok. Ah. Jadi heueuh ieu mah meureun tina patok anjing salah ngarap patok aing tadi. Ah, apas anjing. Ding. Ya ke mana-mana Ken? Aing ek muli beas di titah kumaha aing. Oh. Yo lain ding, teu nepo si Isal. Ek naon sia ka si Isal? Iyo ya ding, aing teh kerbutuh duit, si Isal mau gaun hutang ke aing. Aing kerbutuh duit pisan aing nanti, nempot tuh mana? Oh, si Isal tuh ayah di ditu tuh, anda pun tanggal caringin. Oh, atuh ding, aing langsung ke ditu, aing kerbutuh duit pisan. Oh iya, nonnya. Si Isal mau aing teh yang aminnya siap pisan. Hah, WA tuh dibalas, ditelepon tuh dijawab. Teh caran san nginjem na, ini mau mohon-mohon ke aing nginjem duit teh. Hari giran mayar mini, siap pisan, kok blog teh. Kudu usaha naon ya aing supaya boga penghasilan dan pinjaman we ka batur kudu dibayar. Mending kere sekolah deui aing isuk-isuk tinggal dahar sekolah di bekelan. Keluar sekolah ulang-ulang ki aing nganggur ripu pokona mah lamun si Isal enak kapanggih ku aing tagih pokona mah lamun tina teu mayarna ku aing dicabal hapena. Hese eta mah unjam-injum teh mayar teh milih sepisan ka aing teh. Kudu kumaha atuh nya hirup aing geus kieu. Alah. Aya si rongsok. Alah, kabur. Sia rek ka mana goblok kalah kayak kelumpat cungur. Naon cuk? Sia goblok sih kan teu inget wae pas teh boga hutang ka aing goblok. Lain cuk aing ngalin ek lumpat. Hayang modal teh kuat. Lah, sia alasan kedek modal. Bayar hutang keur sia teh ka dieu keur 100. Nah bayar hutang kumaha ked, nasahan hutang nak. Jih, pan sia gue belum boga hutang ke aing 100. Cuma sok kalah kamu hokeun ked abi bibikun. Ih, sia mah. Yo, ari aing kamari nginjem naik sabaraha ka maneh? 200. Kamari sia mere nginjem ka aingna sabaraha? 100. Berarti kurang sabaraha? Jadi kurang 100. Berarti sahan hutang. Berarti nu hutang teh aingnya sal, kurang 100 ka maneh? Ya heueuh atuh, maneh nu ka aing hutang 100 ked. Bukan ikan aing keur butuh. Nyeuy. Tapi ieu teh kumaha asal? Ulah urusan aing teh lieur kieu ieu teh. Na lieur kumaha dewe Ucup? Heuh lieur goblok na. Sia can paham keneh wae. Han teu aya liuran. Sia mah yeuh wang luruskeun ku aing heuh. Kamari aing ek nginjem ka maneh sabaraha? 200. Heeh. Sia mere ka aing sabaraha? 100. Heeh berarti kurangna 100. Iye pan dibayarnya 100 nya. Heeh. Enggeus berarti beres. Na kumaha sia mah lieur-lieur wae. Lieur anjing. Yo. Pan kamari teh aing teh nginjem teh 200. Heeh. Sia teh merena 100. Heeh. Berarti kurang sabaraha? Kurang 100. Heeh, ieu pan geus tah berarti sia merek aing 100. Jadi kumaha ieu aing? Geus kan sia mah. Aduh. Na kumaha ieu teh? Asa aya lieuran. Tapi da bener euy si Isal kamari teh aing nginjem duit teh 200. Ku aing teh dibere 100. Jadi heuh bener ieu kurang 100. Aduh, ini teh kumaha uras urusannya aing liwir. Anjing.
aing mah. Ya, pusing aing mah.